Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da amma ba'd. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa aqbilis sayyi'ata hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu dan insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagi yang lumayan cukup cerah, kita dapat dipertemukan kembali di rumah kediaman Pak Haji Toto Asbari dalam rangka menuntut ilmu. Alhamdulillah hari ini insya Allah untuk pusatnya, pusat Kucul Najmuddin sudah pada kenal ya. Kayaknya rapat banget ini duduknya. Alhamdulillah, insya Allah. Tapi sebelumnya kita akan dengarkan dulu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Nana Nabil. Kepada Nana Nabil dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan, asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu was-syajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, alla taghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam, wal habbu dzul asfi war raihan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Artinya, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah yang Maha Pengasih, yang telah mengajarkan Al-Quran. Dia menciptakan manusia, mengajarnya pandai berbicara. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan, dan tumbuhan dan pepohonan keduanya tunduk kepadanya. Dan langit telah ditinggikannya, dan dia diciptakan keseimbangan, agar kamu jangan merusak keseimbangan itu, dan tegakkanlah keseimbangan itu dengan adil, dan janganlah kamu mengurangi keseimbangan itu. Dan bumi telah dibentangkannya untuk makhluknya. Di dalamnya ada buah-buahan dan pohon kurma yang mempunyai kelopak mayang, dan biji-bijian yang berkulit dan bunga-bunga yang harum baunya. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Syukron. Ananda Nabil telah membacakan ayat suci Al-Quran beserta artinya. Semoga yang membaca ataupun yang mendengarkan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.
Karena sudah nggak sabar ya, ibu-ibu nggak sabar. Mari kita panggilkan saja Ustadz Ucul Najmuddin. Kepada Al Ustadz dipersilahkan. Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Bapak Ibu anu kusungkuring dipahormat sallallahu maqasid Bapak Haji Toto Asbari sakeluargi sadayana. Alhamdulillah saya dapat bersilaturahmi, bertatap muka, bersilaturahmi, sharing ilmu, dan yang ketiga bersilaturahmi bisa menyatukan hati kita bersama di tempat ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, pengajian seperti ini sebetulnya sudah mendirikan sebuah kepercayaan diri kita bahwa penyakit ini sudah mulai hilang. Ayeuna corona terus nyolok kuyana duniana bu nyiapin berita se-Indonesia semua kalah. Penyakit corona sudah tidak ada yang ingat lagi. Untuk singkuring menganuhulkan ke payana atau nuhun payana. Jadi kuanjun ada hadirnya dia menjadi penyakit ini kayak nggak ada. So tinggal buku bapak pinsasi kamari jalani nyerantunkan singgarotuk anu teh damang pinsasi kamari dugikan ke ngadinten urang utang jeung teh damang jeung maut ayeuna mah jempling kaya rumah sakit karasong pak karena perkara pasien teh hiji sama dua mereka kalau garing ayeuna numpun karosong hari kereusi grapina gelangadon garing kabeh nya ayeuna keur kosong gaden geus ngadan sarehat tapi kan urang mah dahulu dados teh aya mutanana yang paling fenomenal kayana apa yang paling fenomenal apa bu dukun teh dipercaya diterangkeun ku ustad nerangkeun dukun badak teh dipercaya ku yana mah pegiat tah ibu yana mah nya bikin kakuncian gitu naon dan padahal kita 3 bulan yang lalu orang meninggal tidak sampai mengerahkan tim SAR ya BNPB kemudian sampai bupati semua kalaluar padahal ngantunkeun ieu mah karek leungit prage hiji kabehanana usik sa Indonesia gering ka pemikiran yana ari pek yanana ngadoh-doh di ngora jana teh atuh sakti nya sakti pengaduh anu di ieu teh Pak anu di Kalimantan ngarakeun musim hujan nyerahkeun kahujanan tinggal ngongang pawang hujan ari pek teh pawang hujanna kabulusan matak saur simkuring kitu Bapak Ibu hayang beunghar mah teu kudu ka dukun nya pengajian we jeung sedekah cing mineng Pak Haji ge teh dudukun beunghar nya pengajian ngabulan baca ditaruh simkuring ge Pak Haji dukunna urang mana antusna ka istiqomah we ngaos anjeun di dieu pengajian kapindah nguriling abdi mah sananyana keluarga ngaos ka eta ina urang keukeuh ayeuna geus teu percandan bu tak alhamdulillahnya lamun penat yana digabru ku simpul ya mungkin alhamdulillah eta muka hiji ibu-ibu bapak-bapak anu kadua ya nya ye muka dua kemis tak kudu ngupin bu engke walaupun sudah diumumkan akhir bulan Desember ini corona beuki ganas keun bae beuki ganas mah asal ulah beuki seblak lah nya geus mun geus beuki seblak ka dari
nya benda bagi karena semakin musim hujan sugan jadi betul ya. Kenapa? Karena Rasul mengajarkan kepada kita kapabil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli masami'a. Manusia itu harus dikasih support, harus dikasih motivasi tong disingsieunan wae. Urang teh teh sarehat ieu teh. Ayeuna singsieunan di kades nanya tong ka mana akhir tahun cari cing di imah atuh garing deui. Ieu teh sejarah rajak jelema teh dah kita garing deui. Tah ibu tos sarehat deui ketinggal masker lagi tos padulit. Coba berapa coba ya masker dina bohong gimana aya sombong aya dina bohong aya dina gado nawa irungna naon deh ya sok coba masker standar naon ibu aya dina gado ibu dengan sok beureum ibu ieu teh disebutkeun standar WHO lain distandarkeun puskesmas lain nah di dieu dina bohong naon eta jadi udah cok ayeuna mah mokola mah kitu we usah ngadoa di mana cing sarehat saja cing sarehat panjang umur husnul khotimah loba duit nah eta ge pokok urang jag-jag bari punya teu boga duit kan urang naon sok didoakeun Pak ibu-ibu bapak-bapak kita akan coba untuk mengungkap kenapa kita harus belajar kenapa tidak boleh berhenti belajar lamun jalmi geus eureun diajar ku Allah geus dieureunkeun rezekina sakitu we tah tinggal Bu anu rezekina ngamakmur teh anu diajar wae da diajar mah minal mahdi ilal gitu dari mulai di bedong sampai di bedong deui mahdi teh di bedong nepikeun ka di bedong deui lahdi teh di bedong rek diasupkeun kana liang lah teras diajar mah entong lieu sampai Allah mengatakan dalam Al-Quran surat Yasin kepada kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Hai Muhammad, katakan oleh kamu katanya, bedakah orang yang suka belajar dengan yang tidak? Tinggal ku Allah ditaruskeun Muhammad tingali jalmi Bu lamun rumah tangga tapi sok nuntut ilmu bakal beda Pak mayunanana jalmi lamun bisnis sok nyara ilmu bakal beda mayunan hirupna mayunan bisnis juga mendidik anak perlu ada ilmu kalau tidak punya ilmu nggak bisa makanya ku Allah ditaruskeun hal yastawil ladina ya'lamuna waladina la ya'lamun diulang-ulang oleh Allah cing tinggal jelema nu sok diajar jeung utara pasti bakal beda Bu sok ku ibu ku bapak perhatoskeun urang maeunan nu hirup rumah tangga lamun aya ilmuna mah gampang tapi kaya ilmuna mah capek da urang lagi nah kenapa bapak-bapak ibu-ibu karena emang jawaban dari Allah itu dijatuh pertanyaan dari Allah dijawab kembali oleh Allah kenapa orang yang berilmu orang yang belajar itu emang apa lebihnya yarfa'illahil ladina amanu utul ilma darajat jami nu nyara ilmu mah pasti ku Allah dibere luwih ti nu lain rezekina budakna naon we Pak maka lamun aya jami nu sibuk etanya haben neangan duit tapi waktu keur diajar teu kabayang ku simkuring Pak duit aya tuntuna naon melian obat urang mah kudu saimbang hirup lebat makanya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ibu bapak makanya Rasul menyampaikan mamalabnu Adam syirran bin batnihi tidak ada yang ada di dalam tubuh ibnu Adam yang paling jelek kecuali perutnya jadi nupang awona dina tubuh urang teh saur Nabi naon patuangan kenapa karena kita kan manusia lambungnya 3 kalau binatang lambungnya 6 kalau manusia lambungnya 3 makanya tidak boleh sembarangan makan kita kenapa karena beda dengan apa dengan binatang itu makan apapun no problem karena apa lambungnya 6 kalau 3 makanya kata Rasul sepertiga buat makan as-sulus li ta'am as-sulus li syarab as-sulus li napas sepertiga kanggo tuang sepertilu kanggo ngaleueut sepertilu deui kanggo napas Rasul sedang mengungkapkan kepada kita hidup kita itu harus dibagi 3 hiji sepertilu waktu keur nyar duit nuju milarian ikhtiar sok Pak sapertiluna we entong capek teuing mun 24 jam bagi 3 keur nyar ikhtiar mah kanggo kasab mah caroge wartosan lu bisi capek teuing sok bisi kitu aslina Pak aya waktu istirahat urangnya Pak tos tong terjel teuing dengan duit tos ya sayeuna we samampuhna bisi capek karunya alamun bapak ngagoler sahadi nu riweuh kan mamah deui kitu sok bejaan
tapi tong di polototan wartosanana bari diusap kieu kada Bu diusap ngeuli tah ngejari ibunya bagi ibu-ibu mah jarina tungtungna teh aya energi kalau kena kepada badan suami itu akan membuat suami itu bager kieu bisa diusapan batu keweuh makanya diusapan batu ku ibu gitu tanya eta teh aslina sim kuring nemeng ngaos ternyata jari-jari ibu ya wanita itu paling hebat energinya paling hebat dikitu pada murang kali ku ibu dikieu sok cicing udah dikitu nya kalem Pak pokoknya bapak mah pokoknya Pak bakal pohonan tangke bapak ge kedah apa di mana engke sabab aya 4 area di mana ku bapak dicabak area nu eta di istri eta teh istri bakal lineuk ibu mah lamun ngusap bapak bari kieu teh nuju bobo teh kieu doakeun tah ya Allah sehatkeun pun lanceuk ya Allah gampilkeun rezekina kitu tong disentakan we salah kitu nya karunya bisi saropokan kieu diusapan engke bapak tinggal lamun bapak ngusap bagian eta bojo lineuk Pak bojo lineuk nya ieu mah khususnya ngaos ayeuna Pak tong dibeja-beja kana teu lagi bisi diamalkeun keur ngaji di dieu Pak aslina ieu mah bojo lineuk pokona mah di mana kumaha hiji di mana diusap mun-munanana upami bojo mun-munana diusap bakal lineuk hatena kieu we tah sok ku bapak usap ni arera geus kolot bae atuh da ngajina ge kekerek anjeun tapi itu teh Pak bener Pak hayang kamu usap we eta teh jelas poho langsung mah inget we bibesna Pak beres dan sabab jauh deuk hate Pak pas ngomong sate marani sat lah paroho eta teh mengurangi resiko Pak aslina ya, jadi tong tarik ting tong tarik ting makanya ibu begitu terus ya yang ke satu untuk apa sepertiga untuk ikhtiar ya untuk cari kasab ibu juga sama ibu jangan jadi tulang punggung loh kalau ibu jadi tulang punggung nanti rusak rumah tangga ibu mah jadi tulang rusuk kan Allah menciptakan perempuan dari tulang kalau ibu jadi tulang punggung capek biarkan tulang punggung di laki-laki oh ibu mah menikmati we ka salon nya sok terus awak gitu kan ya aceng-acengan isuk-isuk kan kudu mah atuh nya ieu mah subuh kene geus dituturubun nya bari cireun narawa kene ya ya sok ibu mah maksud sim kuring sing bagja ibu mah naon sababna ibu mah ngaos tuh tinggal sarehat canak ngaos kali-kali piknik sok sakali-kali we piknik mah ya minggu kahiji sakali minggu kedua sakali jadi ulah minggu atuh tapi sehat ka urang nanya ya jadi ibu harus paham dulu gitu ini saya belum menerangkan kenapa kita harus belajar yang kedua maka itu untuk apa sepertiga lisulus asulus lisyarob untuk mencari ilmu lisyarob deh ilmu ilmu itu adalah air maka kalau Allah atau Rasul mengungkapkan kalimat minum artinya kita harus minum harus ada ilmu setiap hari minimal sepertiga hidup kita pakai Bu nyari ilmu sok ayeuna mah ada gampil Pak ya YouTube nya buka YouTube jebret YouTube usah lucu buka di dinya sok hayang bab naon aya nya di dia bab anak bab naon buka dinya seteh nah kenapa mau ayeuna mah ngulem Ustad Abdul Somad bisi awis aya YouTube-na Adi Hidayat bisi hese aya YouTube-na Pak ayeuna mah tah di muka YouTube mah teu bayar ada masa baraha tuh kuota mah ya. Bagaimana jeung ngabasa 15.000 setengah 30 menit
Ya, ini mah kuota 50.000 sebulan berage. Nah, gini apa sepertiganya Pak? Bapak juga sama, Ibu ya. Supak bu suami Pak, yuk urang naon samingon sakali ada napi sami sasasi sakali yuk ngarah naon ngarah kasiran dah HPG mun teu dicas mah engke bakal lobet sarua jelema ge Pak teu dicas mah lobet nya nu katilu as-sulusli nafas sepertiganya untuk apa bernapas al ibadah pakai ibadah seperti itu sok tinggal alhamdulillah ibu aina urang nyiar ilmu tadi tos ibadah mulih ti dieu kasab nikmat hirup sakitu ya tuh Pak tong luhur-luhur teuing naon sababna sabab anu dipilarian ku urang mah lain milik rezeki lain milik rezeki loba milik cantang tuh loba rezeki sok ibu tinggal perhatoskeun yakin tak loba milik bakal jadi loba rezekina teu tinggal keresek di sarapengan da can jadi milik can jadi rezeki eta mah ieu main milik da keresek nya bating naon jerona bating sena capit tah ku anu teh tinggal Pak pasihan bu eta teh dicepengan ku urang eta mah da milik hungkul da rezekina mah can tangtos rezeki mah saur Nabi aya 3 hiji ma akalta fa'abnaitahu apa yang kau makan itu habis itu rezeki kita uangnya dimatkeun mah Pak tong loba pikiran Bu sok we lap ke ibu geus dituang mah jadi rezeki urang Pak anu nagog gini mengariung henteu eta mah tong kabita diresepnya na itu di bumi eta meninggali tuangan di dina meja mun reuteum misalnya dahareun keun bae eta mah disebut lagi kue deleh nya naon kanggo kitu engko lalajo da cantang do jadi rezeki ari pete rezekina mah ti mana we urang ge singurung merhatoskeun jalmi keluarga rezeki jalan tuang kadang urut batur dina ieu kitu jalap tapi ini sarehat sabab naon rezekina milikna mah buat segede kumaha nya maka kusab didoakeun cing beunghar tapi cing loba rezeki daripada beunghar teu loba rezekina ripuh kana Allah jadi jamaah mobilna 13 Pak panyawatna sindrom herpes teu kaup diuk dina jok mobil aratul kieu we dina jok mobil teh gegetret mobilna 13 sok coba naon urang geus ripuh di 17 gegetret wae nah ibu-ibu aya bapak-bapak ngapo itu boga mobil eta ganti mobil ini ayeuna balik aja Avanza Simia aduh si resep ini loba mobil ngagreb ustad keun bae naon sababna nu penting mah boga mobil milik naik mobil mah rezeki da eta rezeki mah anu ditedak ku urang sakatun rezeki urang pabilit jeung sato leuwih alus kana sato tinggal hayam mah dahar kotoran kaluar nog urang mah dahar nog kaluar tuh dahar ku hayam nogan deui Pak dahar ku urang kitu jeung kitu rezeki urang mah pabalik atuh da emang kitu rezeki mah sapi tinggal sapi ngaleueutna naon cai kotor kaluar cisusu urang dahar cisusu kaluar cikili anu sato sabadanna mah nya dipikir-pikir saya ngobrol dengan ahli ikan Pak saur tukang lauk nu pangraosna di mana parabna teh anu kaluar ti urang eta teh lauk teh panganusna jeung pangraosna si dagingna teh puleun ustad da kapungkur makan balong teh punya paciringan di luhur pok dahar ku lauk sakali urang hayang lauk ewak deui eta bersat deui ku urang kitu we padahal eta teh urang teh nya padahal urang ge popan sesepuh kapungkur neng lamun ngagoreng lauk mais lauk teh kudu dibesret jeroanana atau sih hampurna hungkul naon eta teh obat urang teh sakapung jauh dipais we punya meresep halauk teh badag teh nogna badag lain nog lauk nog manehna nu tadi tong dibayangkeun alas sama ieu cenah lauk teh nya gede ieu cenah resep lintuh nya cenah nogna meunin keur nogan padahal nog urang nya kurang teh kada bunya keun bae geus dipares geunah gitu kan pabilit kitu rezeki jalmi dah eta jadi bukan hiji rezeki mah nu diteda nu dileueut eta rezeki urang sok milih ti dieu nya lapar nya sok naon we nya urang ngabaraso ya ngabaso resep
kurang teh ditedak teh sakitu Bu rezeki mah tong capek teh aslina kamari ku Allah teu aya rasa we geuring sadunya segala sia teu aya rasa ieu apa sih mah urasaan sia kopi buat kumaha atuh cenah geus sising di karantina geura sing guru mah kamari pun sia teu aya rasa sabaraha dinten teh urang asa urang ka rumah makan ke rumah makan ku sungguh eta sop kaki gula bakar sate marangi ngalimet eta jadi imah teh aya rasa duka di dieu mah jadi segala karasa sih ari teh naon atuh cibubu corona naon duka cenah kitu we ge ka mobil ngagoreng tahu jeung kangkung urasaan deui asing imah ya ieu mah pangakalannya tuh tinggal jadi sebetulnya kalem Bu jadi ibu bapak lamun kaya rasa sahur nabi dina hadis qudsi qala Allahu azza wa jalla eta diantara ciri teu damang teh rasana ilang ciri teu damang sana ciri kopi dah ieu mun deg-degan rasa teh langsung aja wangi mama kaya rasa bapak teh kaamil bapak teh sakit teh salaki hitut badag masih teu ka hamil eta teh ciri teu damang lain ciri kopi saudara tenang ibu kalau mun teu rasa kayak penciuman tenang kenapa karena itu bukan ciri corona ciri orang sakit begitu jadi itu yang pertama yang kedua rezeki dari Allah apa rezeki dari Allah yang kedua wa maka sabda pa'ab ataupun pa'ab apa yang kau pakai dan itu ternyata hangus lusuh maka sabda ya maka sauta apa yang kau pakai lusuh lalecet eta ieu teh Bu rezeki urang ieu nu diaran we teh tah sik tinggal Pak ibu-ibu mun ngaos sok marawa kantong sok kudu kajawab ieu teh naon sababna ibu-ibu ngaji bawa kantong ieu teh secara ilmu jiwa kudu kajawab teh aya nu hiji dua nu teu moal kantong rata-rata bawa kantong Pak ku bapak bawa can kacau bikin ka ayeuna sok ternyata ieu teh aya manfaatna ibu pasti kan itu kadi bawa kantong aya nu ditaros ibu naon nyana kantong Ustaz sok nyana Quran abdi sareng catetan gitu tapi aya nu leuwih tidinya bisi aya konsumsi nyesa pokoknya mah eta rahasia jadi lamun aya nu nyesa teh era bawana dikeupel kan aya kantong plus eta mah bade leres bade henteu tapi sisirna kitu rezeki ibu tinggal dianggo Pak saya disuruh ngejenguk aya istrinya Ustad panglongokeun caroge kunaon buka pajawat teh naon cenah dijenguk anjeunna gaduh tako acuk 3 ararageung tako acukna teh Pak ararageung urang Padang dilongok ka ditu teh naon panyawatna hareudang geus Ustad abdi mah teh tiasa ngage acuk cenah toko baju tilu cenah mun basa toko baju mah tilu ngan abdi tiasa diacuk cenah jadi itu dibuli gini di bumi teh dikokolon bu cing teh ieu nya keur naon toko baju tilu cenah eta dikersakeun gaduh panyawat aya hareudang Allah ngersakeun eta nya lain jadi rezeki tinggal di toko batuna bagi tilu eta tapi panyawatna teu bisa dibaju syukuran ke Allah Pak ya kokolor ke di bumi teh kitu saur bajona teh bapak itu pakai baju atuh malu sama Ustad ada hareudang atuh sama jadi mun ngacuk teh ngoprot teh ka di esang parios ku dokter teh ternyata di sini ususnya ada kotor dan itu panas keluar Pak jadi lamun keluarga na pariknik taramilu ngahulang we di bumi naon sok we cenah asal aya we tempat wisata bisa beligir gitu tah eta Allah mah adilnya ya Allah alhamdulillah nya urang mah tanya tuang lalebet keneh nya tinggal ibu urang mah acuk alhamdulillah sakapeung mah urut batur ge amahi nya aya nu merenya urang mahi nya urang dibikeun ka batur mahi di batur tah eta sabab rezeki nu katilu wa tasaddaqta ma amdultahu apa yang kau sedekahkan dan itu engkau jangan ingat-ingat kata rezeki urang mah sok bu kejar itu aja jangan lebih dari itulah karena capek hidup
hiji nu dituang di leueut, dua nu dianggo, tilu disodakohkeun. Sok saperti ieu bade dianggo nu mana lolobana? Nya, bade lolobana nu mana? Lolobana mah dikumpulkeun. Bari eta ge candang dijadi rezeki, naon sababna? Da urang sieun lamun ke urang teu boga teh siga nu bakal kumaha, padahal ngan sakit we rezeki mah. Paling kuring mah kitu sing teh teu kudu buburialan teuing mindeun. Mending keneh tadi we tuang, anggo, sedekah. Hirup asa kitu we. Tah, kenapa Ustaz kita harus belajar? Ada 4 fungsinya. Kenapa ibu harus belajar? Maka sesimpul tong capek ting Pak, aya waktu keur diajar. Cok aya waktu keur diajar. Bu, suami kasih tahu Pak, aya waktosnya nyar ilmu cenah, dihirup teh lain neangan dunia hungkul. Yang pertama adalah apa? Izalatul jahli an nafas. Orang belajar untuk mengurangi ketidaktahuan yang ada pada diri kita. Sanes hoyong pinter diajar mah. Kan lamun ibu bapak nyakolakeun budak hayang pinter salah. Budak mah disakolakeun ngarang-urangan kata apal budak. Ah pinter mah da turunan tah atuh. Budak ranking 25 dicarekan wae. Cenah ranking 25 kamu ya. Atuh kamu belak 25. Kaya tidak kumaha habunya ada budak ranking 25 si budak teh malikeun ka bapana teh ari bapak baheula 24 beda hiji lagi sugan teh bapana ranking 2 apa teh budak bapana ranking 24 atuh si teh saha nu beuleuh teh atuh nya budak mah 25 teh muridna teh 25 bapana mah 24 muridna 25 jadi sebetulnya nggak perlu ibu bapak ingin pintar dulu enggak ngaos ka dia dan kudu pinter ngan urang-urangan anu kadina teh apa jadi apa leresnya namanya pusing kuring kan aya oh gitunya kan bukan tidak tahu tapi karena kita bukan kita tidak pintar cuman yang tadinya tidak tahu jadi tahu sedikit-sedikit oh gitu usah rezeki teh rezeki mati tuh kan enak ka urang ge kan tadina mah disebut rezeki teh naon wah boga ieu ayeuna mah kajawab rezeki mah ngan tilu we sakitu nya yang tidak tahu menjadi dikurangi oleh Allah dengan belajar ini terus maka Allah ngajarkan ke Nabi Adam wa 'allama Adamal asma'a kullaha makanya jangan berhenti untuk belajar kenapa? Karena selalu ada kekategorisasi selalu apa? Ada yang dikurangi ketidaktahuan kita oleh Allah satu-satu sakedik-sakedik diangkat engke teh dugikeun ka urang teh sampurna jadi jalmi anu lebet surga teh jeung ilmuna sareng ilmuna ya sampaikan kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan bahwa ternyata nanti ada orang yang dia kaya masuk surga itu lebih dulu ataupun dia akan didahului oleh orang miskin 40 tahun jadi lebih haramah lebet ka surgana eta teh dipayunan ku nu miskin nu beunghar mah lebet surgana teh ngoronang kanggo naon Bu sabab ku Allah tos dipasihan kanikmatan di dunia mata nu beunghar mah di dunia dipasihan kanikmatan engke lebet surgana kapayunan ku nu miskin eta ge mun miskinna miskin asli jeung manehna soleh aya nu miskin teh soleh mah anggar manehna leuwih ti ngoronang tapi nu beunghar mah engke ngoronang tapi lebet surga tangke kabantu ku naon ku sedekah tuh ada teh Nabi nu jelaskeun kitu teh mata Abdurrahman bin Auf lebet surgana kan ngoronang kenapa ya Rasulullah karena aku sudah berikan kenikmatan yang banyak kepada Abdurrahman bin Auf dia memiliki dunia yang sangat banyak dugikeun ka ayeuna warisan Abdurrahman bin Auf teh saya Pak dugikeun ka ayeuna pasar-pasar di Madinah itu warisan Abdurrahman bin Auf tah eta jadi ibu bapak gitu ini mengurangi nih ketidaktahuan kita ya alhamdulillah sedikit-sedikit ya mata kamari tinggal dan divaksin mata menyangkeun umur tuh sok saur saha divaksin menyangkeun umur pararede alhamdulillah terus divaksin dipanjangin umur saur saha eta kamari gitu aya artis duaan salaki jeung pamajikan tos 3 kali divaksin na booster
3 kali vaksin itu booster. Ternyata suaminya usianya 33, istrinya 28 tahun. Malahan supir jeung budakna ngacleng can diparavaksin. Salamat. Ya, maksud saya adalah apa? Ibu kalau divaksin bapak ibadah we ieu. Ibadah we. Batunya lain menyangkeun umur dan tidak menyebabkan bahwa ternyata penyakit itu tidak akan tiba kepada kita, bukan. Ieu mah ikhtiar hungkul. Mantak simkuring sok ieu lamun disuntik di divaksin ngadoa ka Allah. Bisi nyuntiknya teh ngadoa Allahumma rabban nasi mudibal ba'si istiantas syafi sifan la yugadiru saqaman. Jos ngarah naon? Urang teu apa jero vaksin naon eta? Ngadoa we ka Allah, mudah-mudahan ieu mah ibadah sakitu we. Ya. Nah, begitu. Jadi ini Pak kuncinya. Kenapa? Jadi kita terkurangi ketidaktahuan. Padahal ibu dutus diparakin sok kamu arameng lebar. Mohon di ditu ngariung. Ieu bade naon bade balanya sanes ieu lebar kartu vaksin gitu. Ya. Jadi supaya apa Bu? Ibadah. Saya begitu aja. Bapak kalau berobat juga ibadah Pak. Bukan karena bukan panjang umur atau ingin kita tidak mati, bukan. Eta mah da urusan ngantunkeun, urusan Allah. Simkuring kan kata di Jawa terus didugikeun nya tinggal tilu sasi kamari mah nu ngantunkeun jeung teu damang teh aduh nih pagelep ayeuna mah geuning alhamdulillah ku Allah teh geuning dilangkikeun deui. Tah nu penting naon da tos aya garisna ti ditu. Sok ibu diparaksin, bapak diparaksin, ibadah ka Allah sakitu we. Tos niatna kadinya ngarah naon? Ngarah enggal normal. Ngarah enggal normal. Da simkuring ngadoa Bu sing enggal normal Indonesia teh hawatos. Seueur ibu-ibu bapak-bapak anu biasa ngaos kayaknya kawagelnya pang-pang mah eta simkuring ngadoa teh sok mudah-mudahan enggal normal lah. Jeung bari lagi Pak kabayang atuh lamun sa Indonesia sarehat kabehanana. Sok gerak ibu pae bebayangkeun Pak, sa Indonesia sarehat sing sanu ngaharulang. Dokter, perawat ngaharulang, rumah sakit teu parayunya, terus toko obat moal payu dah ngaharulang eueuh nu garering. Akhirna dokter meriksa sorangan. Udah, nu geuning galeuweuk. Meriksa sorangan teh, opna mah we sorangan. Nya hartosna kumaha? Keun we da rizkina tuh Pak, nu teu damang rizkina. Nya da ku Allah teh diputer tuh rizki dokter mah tinu geuring. Di rizki apotek tinu teu anu tinu masar obat. Kitu we da jami. Sehat sadayana bakal anu riweuh. Geuring sa Indonesia riweuh Pak. Sok sabun mun geuring sa Indonesia sok. Sing mana nu riweuh? Kabehana nu riweuh da dokterna ge geuring. Ya paling sa Indonesia. Presiden teu damang, wakil presiden teu damang, menteri teu damang, dokter, guru, sadaya ustad geuring kabeh. Sok kabayang ku ibu, mata ku Allah digilir. Yubadilhu insan akhar. Aya nu sehat, aya nu rieuh, aya nu teu damang, kieu we dunya mah ku Allah diputer. Ya, jadi ibu bapak semangat belajar ya untuk mengurangi ketidaktahuan kita sedikit-sedikit. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya selalu begitu. Kieu geuningannya tadi mah teu apal, model budak nyolokan cocolok listrik. Cek urang teh aduh jangan kasetrum. Mau apalin atuh dapan naon anu kasetrum cek budak teh naon? Teu apalin. Engke geus nyolok heula we. Ke geus kasetrum budak apalin oh iya kasetrum teh pan geus kasetrum nguruh dipikiran kan budak ini. Tah gitu. Jadi ibu banyak yang kita tidak tahu jadi tahu karena belajar. Ya, karena kita belajar. Dan Indonesia hebat menurut saya. Dari 4 juta orang yang kena COVID, 4 juta juga lebih yang sembuh tanpa obat. Begitu. Artinya orang Indonesia mah percaya anu ngadamangkeun mah Allah. Anu ngadamangkeun mah Allah. Dan rata-rata orang Indonesia apa yang diminum adalah obat. Lihat kurang lah nongol Bu. Jahe, pedes, cikur, obat tubuh dah. So, maka tong salempang Bu, aslina saya sampai bersyukur pada Allah. Orang Indonesia nyanyi udah nu teu damang seueur tapi nu daramangna seueur oge. Oh, berarti Allah kasih gitu. Udah mah teu bujung-bujung corona tinggal Bu. Seblak setan di dahar. Nya aya seblak setan we coba. Di Lembang aya tukang tahu curi gila di dahar Pak.
tahu curi mercon setan Allah ieu Pak dia dina beuteung teh teh kumaha bu aya kapal selam segala aya Pak corona mah alit saur dokter ge corona mah pang alitna kapal selam we diduakeun urang bente nya kapal api tinggal kopi Pak di dahar eta kopi kapal api jadi nah eta ibunya jadi ibu bapak yang pertama itu terus belajar ya semangat ya supaya nanti menular kepada anak kita. Yang kedua izaratul jahli an nafsiri. Kenapa kita harus belajar agar nanti menjadi jariah bagi orang lain. Oke mulih ti dieu teh dugikeun ka caroge dugikeun ka bojo nya tah Bu Siti Fatimah mah lamun Ali upami Ali bin Abi Thalib mulih jam sabaraha we tos uninga jodoh goge dina panto ini intuisi naluriahnya hebat Siti Fatimah mah walaupun belum ada HP dan jam Siti Fatimah mah terang tabu sabaraha Ali pulih nu pantayna mukakeun panto teh Siti Fatimah. Saya sampai dibaca kisah Siti Fatimah. Siti Fatimah itu kalau Ali jam berapapun pulang dia yang lebih dulu buka pintunya. Jadi begitu dibuka pintunya langsung Siti Fatimah dia tersenyum ataupun mengapa dia menyambut kedatangan Ali bin Abi Thalib. Iya teh hese kurang mah punya sakabut salaki teh apa balik jam sabaraha terang-terang misalnya dina risbal jam sabaraha si bapak geus ieu ya mawa kunci sorangan ya ibu margina intuisi karena ada cinta kalau cintanya kuat intuisinya kuat itu aja Pak ilmunya. Jadi lamun bapak ka ibu cintana tarik kene intuisinya kuat Pak. Ibu aya di mana wae HP dia nyambung besok. Jadi geus teu nyarambung teh cinta geus saleutik. Geus nyarambung atuh da. Aslina eta teh kenapa intuisinya hebat. Ali itu begitu. Makanya diantara orang bahagia adalah apabila dia bertemu dengan siapapun di rumah sumringah. Nah, ayah itu bahagia itu. Dan orang tersenyum itu minimal 7 detik. Dia 7 detik. Allah, bunda, kita iya kan kaluhurkeun. Untuk eta, untuk setengah, mun seuri untuk setengah, mun rek moal sakalian. Aslina Pak bisa jadi penyakit. Bu Haji alhamdulillah pun anak ditampi di universitas. Setengah anak ieu mah oh gitu gitu. Kumaha sih lamun sabeulahna terus gitu ya. Alhamdulillah sampun anak kamari nikah. Iya bayi setik. Keluarkeun saya mun moal pugu sakalian. Ngarak jelas ayeuna setik mangke jadi bahaya dan tidak boleh dia tersenyum di bawah 3 detik tidak boleh. Harus 7 detik. Jadi ibu alhamdulillah nih murang kali lucu gitu sakit tuh anu sehat mah 7 detik Bu tapi tong langgeng tuh 7 detik sabab lamun ayeuna 2 menit seserian kene kunaha geus iya atos dengeran ieu atos 2 menit bukan yang seri wae tuh nah jadi 7 detik Bu sok diraetan 1 2 3 4 5 genep 7 sok etang ku ibu sehat eta teh begitu datang Ali tersenyum Siti Fatimah. Apa yang dikatakan oleh Siti Fatimah kepada Ali? Ma'ilmuka min Nabi. Ya Ali, hari ini kau dapat ilmu apa dari Nabi? Lah, kieu eta Pak. Diajar teh eta. Caroge sumping nu ditaroskeun pangheulana naon? Ilmu naon dinten ayeuna. Sok cobaan. Ibu. Pak, tengah junjungan naon? Ditananya saeutik. Arti Siti Fatimah naroskeun ilmu urang mah teu junjungan naon henteu mah. Henteu cenah lain teh hayang mawana naon sok para di dalahar. Kitu alasanna teh. Mun sok kamari geus cenah mawa ieu cenah numpuk teh di dahar dipiceun. Matak bapak mah ti ayeuna geus moal mawana naon deui. Padahal di dahar teh teu meunah cik pamajikanna teh.
ibu bapak, ini kunci, harus menyalurkan, harus tersalurkan kan ilmu ya, kan ini enak. Nah nanti ibu kasih tahu sama orang lain, lalu orang lain melakukan, itu dapat pahala sama ya. Mah namanya ngaos di Pak Haji Toto mohon usah lucu namanya rangkeun naon mau dibeja-beja lebar naon bapak we ngaji sorangan ke bulan hareup tidak bulan hareup mah lain usah lucu cenah kan bae cenah ratusan seeutik ya moal lebar wah eta segitu lebar suatu tadi bere duit 200.000 suatu bere akana duit 200.000 mah 2 poin banyak tuh ibu lebar bu dugikeun ka saroge bisi saroge naroskeun ngarah janten jariah kanggo ibu bapak ya sebarkeun alhamdulillah gitu. Makanya ketemu dengan orang berdoa supaya jadi jariah sehat punya amin kanggo urang pan ya maka kelamun hayang budak soleh doakeun papangi jeung budak batur cing soleh kira sok malik ka urang teh ayam orang kali batur budak teh kuluh ke urang kusap ke urang ade solehnya amin balik ke budak urang soleh gitu da agama mah gampil atuh teh hese mun aya sinya salaki batur so buku urang doakeun Pak Haji cing solehnya eta teh kasalaki urang bu soleh salaki urang so daripada ku ibu dipapatan salaki santang tun nurut nah saya doa-doakeun salaki batur ngarang balik ke urang sarolehna asli dah begitu sebenarnya bojo batur doa-doakeun di kusim kuring sing saleh mohon amin ustad kapun bojo kudu saroleh sarua ada diurus didoakeun kan so istri mah dua Pak aya solehah aya soleh jadi hana teh tukang Pak Haji ari murang kumaha bojo alhamdulillah ustad solehah beres berarti bener kumaha Pak bojo teh ustad alhamdulillah soleh masih hana ti tukang sigana ieu budak Pak ya jadi yang kedua disalurkan ya salurkan Pak ilmu disalurkan yang ketiga orang belajar buat apa inkhifadul khaufi mengurangi tingkat kecemasan hidup berkurang ongko dialajar tapi sararian dia coba ngemari sararian maut kabeh anak demikian kok aya mayit tuh dibangian geura sararian kabeh mayit ngagoler apa geura usah itu cenah ieu teh atau bapak teh cari bakan kumaha cenah dan nuju pinuh sadayana eta tuh milarian aya ustad di dinya eta ge ustad di piwara ngadak-ngadak asup angin ustad itu pun lancet cenah ngibakan ibu tengah raos na abdi ya coba tadi mah jaga bilangnya kamari mesieun ku hampir sadayana aya nu batuk wae urang ruas kamari mah asyah corona jeung batuk bisieu bapak ieu si ibu jeung milu ngaji atukeun bae atuh aya nu eungap ruas ka urang alah si eungap tinggal ngarenghapna kikiran jeung milu ngajinya jeung eungap kieu mah atukeun bae atuh peureun bu anu teu eungap tara ngaji atuh nu eungap ngaraji nah asana teh asa riweuh atuh sing teh ya tingkat kecemasan hidup manusia kalau orang berilmu Pak kalau orang belajar berkurang aslinya ulah naon dugikeun ka ieu sakola luhur ari hidup jadi loba kasieun ya kalau beuki ka dieu teh jadi loba kasieun teh sieun ku panyakit sieun ku rezeki sieun ku ieu ini asa riweuh sok beda ibu beuki tenang saur Rasul ka Abu Bakar ya Abu Bakrin anta ta'lam anta ketika engkau belajar maka itu akan inkhifadul khaufi alaih akan mengurangi tingkat kecemasan hidup dalam dirimu. Wah, alhamdulillah Pak sok belajar mah bu da ngirangan teh beuki tenang we ka Allah mah ya Allah abdi mah naon da mun sakieu atuh tong boro-boro harta nyawa ge mah enggak ada kagungan Allah beres urang teh kudu aya masalah boleh rek haja teh kudu mikiran bu da aya rezekina mah jadi sakitu we neng lawa kayuna cenah ngawinkeun teh naon isung geuna usum kieu kawin sudah jangan sagala hararese tungtungna ngadaguan ira sok tungtungna hese ngawinkeun tungtung budak kawin sorangan
menunggu tadi teh mayit diarang teh Pak nelpon Ustad datang naon nang kamari ku sieun datang naon nang peda dicanak ngantunkeun di jalan teh wih deui meureun nah kaloler saharieun kamari kabeanana Ustad aku mah atuh Bu atuh sok ibakan ku ibu asih Ustad teh aya rencang kumaha mun mani sorangan atuh cing sok ya mani sorangan kumaha leuwih teh panyakit ngojo hudang ibak we naon Pak ibak teh daya mun ngamanian ya ini Bu Ibu kurangi Pak kurangi kecemasan dengan belajar sok Ibu kurangi kecemasan kenapa anak sekolah untuk mengurangi ke tingkat kecemasan hidup dia nanti dia terkurangi kecemasan hidupnya apa bios patingnya Pak pantau usaha ditutup pantau rezeki mah ku Allah dibuka pantau rezeki mah dibuka ku Allah kasih kuring gak bunuh konsultasi wah Pak Bulit masa pandemi aya anu cerai jeung bojona aya anu carogena hampir ngaragrageun maneh Pak Bulit seueur tah aya anu cicilan 32 juta sasasi teu kabayar begitu corona langsung tapi kate ku corona ge seueur nu beungar seueur nu baleungar ku corona eta sing kuring ngaos di Garut syukuran Pak Haji naon dagang cireng online dugikeun ka Bangladesh ka Brunei ka Singapura syukuran tak alhamdulillah Ustad memeh corona mah abdi usaha teh nah abdi ini bangkrut